Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Sampurasun panuhun duhung kolbu pandada kejabaran mana puji kal pamuji anu janten sajati anu ngahias dina ati sunubari dina minangkara sesi acara urang sanggakeun ka Gusti nu Maha Suci buktosna Allah hurbu ijati atuh puja nu kalon pamuja anu janten sanyata-nyatana anu ngahias basa nu nyaliara dina waruga dina minangka pembuka acara urang sangakeun kana Maha Kawasa buktosna Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah akad nikah sudah dilaksanakan di tanggal 12 Januari 2026. Rupina acara salajengna hormatan sumkuring kanggo pembacaan ayat suci Al-Qur'an kanggo Al Ustad Cepais. Mangga waktu serang tempat disanggakeun Bapak Al Ustad Cepais. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja an khalaqalakum anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sadaqallahul alim.
pina acara salajengna seren tampi hormatan semkuring kanggo ti pihak panganten pamegat salerasna ieu mah teu kedah di seren tampi oge atau sah namung seremonial ku jantana adat urang sadaya urang laksanakeun wae. Hormatan semkuring Bapak Haji Romli anu disepuhkeun ku panganten pamegat mangga waktu serang tempat sanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Al-ayat. Wa fi ayatir ukhra a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alakum bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika iqami yatafakkaruna layah. An-nikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaisa minni. Kami hormat sahibul maqasid kibesan dimuliakan ke Allah atau ke Ibu Hajah Oya. Alhamdulillah dan ketayana para jamaah para rombongan tiseganitri duka dia wilujeng sumping hatur nuhun kaya dina kasalampahan kasalamatan Allah Subhanahu wa taala. Urang ngawitan ti bumi dugi kaya niat ibadah. Insyaallah pami urang niat ibadah tiap lengkah kaeng magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Taya tujuan, taya maksad angin ka dieu ti siganitri ka Pasir Loa. Bojong Loa gitu. Riung Bandung nyangakeun silaturahmi niatna ieu mah. Tapi mudah-mudahan ieu panganten mudah-mudahan sing deet miting ngajembar darajatna sing dibeungharkeun ku Allah. Beunghar hatena, beunghar rezekina. Mudah-mudahan ieu sepuh ngajapkeun ka hidup teh lain hura-hura lain hayang kapuji ngan kunyaah ku deudeuh ngaduakeun ka hidup ditampi ku kibesan di dieu anu sakieu mewahna sakieu agrengna piraku ku hidup teu dimangpaatkeun teu ditarimakeun. Nuhun mamah nuhun bapa nuhun mamah nuhun bapa mamah terus ngabugakeun ka abdi terus nyenangkeun ka abdi. Insyaallah abdi rumah tangga hojong nyenangkeun ka mamah sareng ka bapak dan nyenangkeun ka mamah ka bapak mah sanes ku rezeki kurutut raut beres roes oge teu loba pacogregan eta kolotos bunga suur kolot teh mah anak teh teu kudu jingjing barang bawa ku ditempoan oge kolot banggar sabinga. Komo upami urang rumah tanggana bahagia bari jual yang jingjing mah komo eta diharapkeun titip Mang Haji. Dipasihkeun. Tong dipasihkeun. Kalau dicanak deh. Siap. Salim. Mangga ditampi. Nah, salim eta nanti dipasihkeun heula mah. Dipasihkeun heula ka peungkeur. Salim mangga bade cipika-cipiki mangga cipika-cipiki. Nah, alhamdulillah tuh. Tos, Pak. Mangga Bapak kapayun, Pak. Iya. Mangga kalau simbolis mangga Bapak.
Kan Bapak, tetes Bapak. Pak simpan tenang, simpan tenang. Simpan eta Pak. Nah, Salaman ya Pak, salaman Pak. bade cipika-cipiki mangga. Rek diwihkeun deui. Dan di kedekatannya, alhamdulillah. Alhamdulillah, iya anu diwakilkan anak pertama. Oke, dipanggul. Alhamdulillah. Siap, sip, mantap. Tetapi sudah papi. Alhamdulillah, kantor kunaon rupina acara salajengna urang teraskeun nyata kanggo acara Toto 4426. Kanggo tim Toto di Asipareko mangga dilanjutkan kanggo Toto. Siapa? Tahan. Seger namanya menjadi akadnya. Siap. Siap. Tahan, 1 2 lagi. Bebas. Bebas. Pak, 6. Ya. Bawa di demo. Bapak dia. Oh, di demo, ibu haji dia haji. Ah. Ya. Tahan, siap, tahan. Bebas. Eksis. Cinta teknu Cibun asih nyata sagenyes na pucuk kawas di mana wae pun panggil moa sudah mualas moa sudah mualas cinta teknu cipun rasa ngacas ngagnyes na pucuk kawas di mana wae mun panggih moal sudah mualas moal sudah mualas tong geri mun bareng urang pangga kasono nganten dititipkeun nalamunan ninggalkeun penting nitip jaan kabentang anu barana sieun sakedapat pamitenan baris Duh, dilaksanakan sawer cibun rasa dilajeng kanggo prosesi sawer panganten jadi kalindeng na pucuk katina halang urang dua silih pilih ku hariri silih pilih ku hariri
Sekelapan sambil ngantos ibu pangintennya menuju ikan dosa sekedapan pemiraos sekedapan bayi dapat kena prosesi sambil sungkem sama sambil ngantos ibu ngalakungan teman-teman melalui katapilan ngalakungan mustika arum cinta teh cibun rasa nyacas genyes na pucuk kawas di mana wae mun panggih moal sudah muas moal sudah muas cinta teh cibun rasa herakeun lapucuk kamelang nu salawasna mepende ku harepan nu rek lebet kena prosesi sungkeman nungkulkeun rasa kapinteran kajumawaan di alam dunia urang lain sasaha tanpa ibu jeung rama sataacan jaluuh kana pangkonan indung urang menekung heula urang ngucap heula istighfar til uihan supados teu aya amarah nu ngagaliteun dina rasa teu aya hawa nafsu anu ngait dina ati sanubari. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Teteh sababaraha puluh tahun mangsa ka tukang teteh kantos dikanung kudu janten indung salapan sasih lahmina dawak hidup pada babak ke alam dunia nu jadi indung ngajerit maratan langit koceak maratan jagat Allahu Akbar Rahman Rahimna Allah teteh babar ke alam dunia lamun seuk ditanyakeun sabaraha puluh urat anu pegat nalika ngalahirkeun hidup sabaraha letter getih nu antal kana tanah nalika ngalahirkeun hidup tapi inung teu pundung estu ngadoa ka Nu Maha Agung mugi jabang bayi nu lahir ka alam dunia cing jadi murang kali nu soleh tur soleha cing pinagih jeung kabagjaan
hidup pada ngalangkah alam rumah tangga pidoa mamah nu disuhunkeun ku hidup luyu sareng katerangan ridallahu fi ridho walidain suktullah fi sukti walidain ridona Allah gumantung kana ridho ibu jeung rama pon kitu deui benduna Allah gumantung kana benduna ibu jeung rama moal keuna ku pangampura hiji makhluk sateu acan kenging pangampura ti ibu miwah rama ayeuna sungkem kana pangkonan mama cepeng pandangan mamahna tetep pralai mamahna sing seueuh teu sing jegeut aa sumuju rewoskeun ka mama putri mama putra mama di aku ku abdi seur kalepatan ka mama san bisa ulang tarima ka mama abdi ngaku karena kalaipan diri ukur bisa masian kajengkel kawirang ka mama nuhun abdi tos direnceng-renceng ditikahkeun ku mama dijajab ku mama ka dieu pidoa mama nu disuhunkeun ku abdi pamugi rumah tanggi abdi cing lambat-lamut panjang jodohna mugia mama cing sehat panjang yuswana tiasa nyaksen keluargi abdi bagja salamina tangkep mamahna raraoskeun tangkepan mama sabab hidup bakal jauh ti mama harewoskeun kana cepirna nyuhunkeun pangampura urang silih lubarkeun urang silih doakeun mah antawis mama sareng tuang putra oge tuang putri insya Allah di dinten anu pinuh kabagjaan teu aya doa nu baris tiasa ngahalang kana doa mamah dina waktos nu ayeuna atas cekap teteh aa ngadeg deui aa teteh tinaktos masih keneh aya rama kacinta pertama tinaktos cinta pertama pameget lintang ti ibunda mamah nu dipikanya pangpayuna pangberat-beratna ditinggalkeun tos cakasut urang ngadeg urang tati urang sumujud ka pangkonan rama ngalih teteh ka pangkonan rama tinangtos rasa berat tu janten urang kalih ka pangkonan mama sabab aa mah bakal jauh ti mama anjeunna nu ngorbankeun waktuna tanagi emutan pikeun teteh asal bangga harewoskeun kana cepir rama Pak hapunten abdi sok ngajengkelkeun ka bapa berat tepih ti mama nanging kuatkeun tak-tak aa kuatkeun tekad aa urang sejak mama sagara rumah tangga dinten ieu dinten nu pinuh kabagjaan jajab aa nya aa cing bagja rumah tanggina cing sakinah mawaddah tur warahmahkeun masih aya ratuna di dunia surgana aa masih keneh aya mama doakeun mamah cing sehat panjang yuswana pados tiasa nyarangan aa salalamina ayeuna getos ka tua sewak-sewakna sok sumujud ka pangkonan mamah mertua sungkeun pidoana sungkeun piwurukna
Estuning ayeuna matos janten ibunda gegentos ibu nu di bumi, ibu kadua hidup duaan. Murukan mah doa ketuang putra nu anyar datang pamugi rumah tangina cing kalabat karena barakallahu laka wa baraka alaika wa zama bainaka ma fi khair. Cekap teteh AA tiasa majeng ka rama mertua sewang-sewang. Sok Pak urukan kasih anak king nu anyar datang. Bapak nitipkeun ka cinta Bapak ka hidup pupunen ati kebang soca ka hidup anak king. Diwingkit akan nikah, tanggung jawab Bapak lepas di harita pindah ke tak hidup. Sangat kurang kali Bapak karena jalur agama Islam, jalur dipikari doku Allah Ta'ala. Gerak kojayan sagara rumah tangga pidoa Bapak nyarengan kanggo hidup anaknya. Tangkep ramakna, tidak tos ieu tangkepan kanggo anak nu anyar datang nu bari sejak abah sagara rumah tangga. Ya. Tos saat teteh biasa ngadeg deui. Nironan kena kasih pangitnya lungsurna Cisoca dina dinten ayeuna sanes Cisoca nu ngandung kesedihan tapi Cisoca nu pinuh ku kabagjaan masih tiasa nyarengan masih tiasa nyaluh napangkonan ibu kalihna lama. Kanggo para panitia nyuhunkeun kursi di palihan payun kanggo prosesi sawer panganten. Ahan. Sapada siapkeun heula kursi ne. Jalan laratan katampian busan mandi kalewi sifat tahunan leuwih ngaretak diri anu sakiwari rek peluru melibat ka pajajaran dongeng geus ngabaran beja gelis satu gelis satu. Dua jam lagi. Dua jam deui. Makin resah makin lama ya. Gusti
Ukuran jati rahayu-rahayu Haji Wadri. Kelah jemain umur wae. Jeruk kawin lagi jangan kebagian Udah hitung di hiji ke 1000-nya. Hiji ke 3. Siap mana? Siap. Awur artos nabi awur artos nabi awur punya wer kebagian awur punya wer kebagian awur artos nabi awur anu nyawer kebagian kumaha rumah aja awur punya wer kebagian mamah besan awur punya wer kebagian awur artos nabi awur apa semangat awur artos nabi awur artos nabi awur awas mangaten awas awur artos nabi awur ayat ini ayat ini awas selaku awas lagi awas mana lagi awas tos beres ya wajah ayat ini atau anu kiri anu kiri koin ayat tulisan di sana kapager ayu dironkeun ya bubesa nah abi macan kabagian kumaha ieu ye sawer ulah menyaweran sok sekeun ya kayaknya sok apa hadiahna saurna aya di meja tamu ya sepengah tayeu teh harupat dina hartos aa nalika rumah tangga teh ulah getas harupateun ulah babari ama kedah tiasa ngaredam kana hawa nafsuna bila mana teteh aa dongkap ti padamelan gaduh amarah gaduh kaamek teteh ulah janten seuneu anu nyeuneuan kana hawa nafsu aa nya estu kedah janten cai nu lebet dina kendi kedah tiasa ningisan aa supados parem eta seuneuna tiasa dilebetkeun kana kendi lalaunan a celom angkat a ancelomkeun deui angkat a ancelomkeun deui angkat a base a bila mana atos diancelomkeun mah yakin a eta teh base cepeng kuduaan ujungna tah dina hitungan katilu urang potongkeun ya ya siap 1 2 3 tah lung ka tukang ulah diliuk deui alungkeun ka tukang teteh nyepeng luhurna tah aa nyepeng hanapna nya dangukeun aba-abana hiji angkat 2 gitekeun 3 bebetkeun nya siap hiji angkat 2 geolkeun sok geolkeun latihan we kanggo kewengi nya hiji angkat 2 geolkeun 3 bobotkeun teu peupeus kudu neangan anu teuas kapayun teteh di dieu tah dinu rada teuas ye 1 angkat 2 gitekeun sok gitekeun tah gitekeun 3 bobotkeun teu peupeus kene ieu kuat kene buatan Garut juga nanya. Dah, sok. Hiji angkat, 2 gitekeun, 3
Pasti aya nu nyesa, pasti tah. Teteh ieu teh jimat. Jimatna bungkus kulawan bodas bila mana mal tebih teh tatos gaduh cecepengan nu si aa mah saageng gitu. Atas tiasa jalikan dari kursi nu parantos yogikeun hatur nuhun pisan. Pangita hatur punten tina samudaya kakirangan teu kalapatanana simpring anak pancen Mustika Arum sejak undur diri pangita hapunten tina samudaya kakirangan teu kalapatanana bobot sapanon carang sabakan adi luhur jemar pangampurana. Urang teu neureum sieum urang teu jam siang pergi nyokot mangsa datang urang tinggalkeun. Hatur nuhun kanggo Apkar Wedding OGRA Wedding Organizer kali nanti fotografer nu parantos ngabadikeun momen terbaikna. Simpring nyana pancen Mustika Arum saja undur diri. Wabil taufiq wal hidayah wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama di datu, mama di. Piring ya. Yang 5.000 teh. Siapa mas? Ini. Nah, ya hijau. Keraton. Naon teh hanya naon? Main. Hanya naon? Jangan tegang nih. Siap, siap. Satu dua. Jangan ada disunting tegang. Kita tukang foto ulah tegang. Oh. Neneknya ke sini. Sehat mah. Mantap. Seperbuan tuh orang bahaya lagi. Pasti da ucapan atlet wae seperti dulu. Bagus. Jangan ke atas, jangan. Lihat lampu. Siap, siap.
Peristiwa spesial dari rekan kami Goreng Hati. Oke, beri tepuk tangan yang meriah untuk persembahan spesial dari rekan-rekan Goreng Hati. Harapan dari rekan-rekan tim Goreng Hati untuk mulai bisa terwujud dan ada dalam kabul dan kesulitan hati. Amin ya Rabbal Alamin. Beri tepuk tangan dulu dong buat rekan-rekan Goreng Hati. Ya, nanti ada goreng bala-bala, goreng cendol, goreng cireng, goreng pisang. Yang di depan jongkok. Ya, ada satu orang jadi satu orang. Jongkok. Gairahkeun, Pak. Satu, dua. Sekarang ada kata-kata ya. Oh ya, ajaib. B, H. Ya, coba atuh. B. Jadi andai cangkok. 1, 2, 3. J enggak setir. Hiji, 2, 3. B, H. nya. Siap, masuk. Siap, Bang ya? Siap. B. Video. Kata-kata ajaib. Kata-kata. Not gitu kan barangna tah. Baru dak sulit hati, naon anu hanyir. Dede cantik mau lagu apa? Dede cantik. Itu mau lagu apa? Iya, ini cocok apa? Wadah baromah. Putri. Cantiknya sangat biasa di Kami baru dak sulit hati ucapkan. Lalu salah ini masih bareng garis di Cobian spesial kedua terima sadayana kemudian saya juga besar pun makanan sekali. Masih bersama Ruth Organizer. Ini suara ayo kita bangun. Jadi, lagi baca. Di dalam ini aja kalau nanti tujuan dengan itu bangun gitu. Coba tinggal aja pribadi dari dosen auto chat. Bebas dong. Coba kita baca. Baca ini. Baca. Baca. Oke, lanjut lagi. Ini dengan dosen Polres Luhur. Kami saya senang dari syuting.
Aldi, maafin Aldi. Iya, iya. Sok. Sehingga kita sebelum beritahu kalian tadi, ayah dan kedengaran cenderung mudah-mudahan ada salah dari komentar. Terus mang, asal lila. Bebas. Sekitar tunggal terakhir ada beberapa yang akan